minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sejak miring bingah anu disebut sawera panganten sada acana sungkul ngadarkeun sawera nepangkeun di padepokan kacapi mustika ibun sunat anu dipimpin isih mugia tawaku sadayana ieu biasanes ka aparat setempatna di RT RW dugikeun ka kecamatan dugikeun ka aparat negara sejawiji ieu tataripan tatari karuhun panginten ti payun neme tos disakarkeun ku pengacara sakitu jentre bentesna. Alhamdulillah ayeuna aki dipasihan waktos mugia ieu dinten ieu poe ieu jam ieu anu pertama jeung terakhir pangintennya kasep mugia anu gelis nu karasep ayeuna panginten Neng Rizka sareng Cep Rijal mugia ti aki piduana kapayuna cin sakinah wadah warohmah mugia ayeuna terutama dina sehat rizkina sagarupina tak itu panginten aki panginten siang panginten ieu kenana teu panjang lebar pangintennya ayeuna pidua bisa kitu ieu kawakilan kumaha sareng abah pangnyawerkeun sina incu mugia ulah janten gantar kakaitan ku aki ieu dilaksanakeun da kitu bade ka wastu ayeuna bade acara ayeuna sami ngeun ati ge lamun ieu ka amanatan kumaha sareng abah sareng ADI panginten teh Dewi aki wayahna cenah pangnyawerkeun tah ayeuna aki alhamdulillah sumping ka dieu urang pangnyawerkeun mugia ieu sawer ieu panganten ieu mudah-mudahan aya barokah di Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mugia urang manjatkeun syukur ka junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangga urang kawitan wae tina sawer panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun, sampurasun. Alhamdulillah kalian kodrat iradatna Allah Subhanahu wa taala dina raraga ngajatu keramina Neng Rizka sareng Cep Rijal. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala maparin kasihatan ka urang sadaya. Satu acana ieu sawer panganten dilaksanakeun panganten langkung dipayun dorong doa heula pamugi rumah tanggana Neng Rizka sareng Cep Rijal teh sing sakinah mawadah warohmah jauh balaina pepek rizkina mangga supados teu nyangkol kana waktos sawer budaya Sunda urang kawitan teh sareng pamugi satu acana rengse sawer kasepuhna ka keluargana tokon aya anu supados langkung sakral habis itu biasa apanya tataharek iin dita nyorang lakuning hirup
saduka laku hirup kudu hati-hati kudu apa karena ngamudina masih hadir Murokulo kabagjaan di Palarahayu anggoni mudah tujuan ibu sarang rama amanat kanu rekindi minangka namah maka ibu sarang rek mirip bisi teka pipit rizki bisi teka ala bagian kaca icing jadi santri kadara cing getoso masih lelut rangkut raut yuli tapi kapuput Yuswa Dewangki ayeuna pisan hidup ning risa anu bageus nuturkeun carugeun ibu sarang rek mihape kahidup gaganti ibu sareng ramarek nitipku titip dulur-dulur hidup satu kundayan masih bisa rumawatna masih bisa rumaksa si
Alhamdulillah sawer panganten tos mugia ieu ti ibu heula ti ibuna ti ramana heula alungkeun teh ka dedeuna mangga sor Alhamdulillahirobbilalamin ti awit dugikeun ke akhir prosesi pernikahan